Burasun. Bro. Luna Mina. Kibar budaya Dewan Kesenian Kota Tasikmalaya. Jilid genap tahun 2021. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naskah Ade Saipudin, sutradara Bapak Tatang Pahat SSN, astrada Bapak Andi Ibo, artistik sinarang lighting Bapak Andi Orok, kameramen Bahtiar Ade Irawan, penata gending Gilang Ramadan, para pemiri Kacapi Indung Susanto SPD, Rinci Agus Ramlan, Penit Bapak Onar Suling Ayi Duria, pemeran narator Bapak Ade Saipudin sebagai Indung Maya Caturistayu SSN, sebagai Prabu Dilaya Rahman, sebagai Nyimas Ratu Cempaka Sucia Panca Lestari, sebagai Sakarembong Padia, sebagai Guru Tunggal Ipan, sebagai Guru Spiritual Nurul Padil, sebagai Penggawa Iwan Jeng Tian, nyandak tema Ngarumpak Pamali Jadi Balai Dina Pendaran Gending Karosmen Prabu Dilaya, wilujeng nonton, wilujeng nyakseni. Tresna teh leungiteun ucap, sabada anceun teuleum natalaga, meneng bari nungguan malaikat ngumbah katugenah. Nya butuh waktu pikeun ngejah asma Prabu Dilaya, lalaunan samagaha ngepung kalbu nutatu, kulit cai tetep ngagenclang kapireng. Prabu Dilaya medar carita nyisitan janji nutu surti, luhureun pasarean anjeun urang ngeclakeun cimata. Amit ka Batara Sang Hyang Nyukcruk Parung Mela Banter, birit leuwih pepentasan mentaskeun jalan laratan Bali gesang ninga jadi digeingkeun dihudangkeun nutibra di pajaratan turunan terah galunggung Batara ngayuni resi suka pura liliwatan tapak nata canka sungsi nukulem di pajaratan astana situgedena. Hanamangke nan hanamuni nan hanamangke pakuan pungkat saadegan taya tilas patirasan galunggung tuturus nanjung dinanjungkeun seuetasik naratas jalan raratan sing panggih tapak lacakna alur sajagat buana agung galunggung.
cina urang pedarkeun sandiwara jero dunya. Manusa nu ngalalakonkeun man ka dirina sorangan. Telayet sareng nyana enya tinu ngersakeunana. Sugan jadi pieun teungeun ngarah jadi pieun teungeun. Na cacandran kahirupan. Jentre siloka dibuka nembrak. Penon poe surup ngulon berangkat silih pupeting. Tiis ngah nangah ning simpe rehe dipepende mepende nu ngaso gawe gawe hade nuran cage. Wanci saririh kolot ngkerik peting salegre. Namun Ki Putra Prabu sumanget ngalatih diri ngalap ilmu kanuragan. Disaksen guru sajati Ki Aji Jaya Perkosa bingah ningali muridna tos tumpon ngalap ilmuna. Aji diri aji sakti ajian ngamalih warni. Napak sancang nurus bumi ngapak ngapung nyaba langit. Nyurup ngaraga sukma keris manjing sarangkana ngampi di Prabu di layak Agung Galunggung. Duh, Red
den pegiat temenan ilmu aji kanuragan ka bandang ilmu waruh ilmu waduk ilmu keajaian diri bekal nanti ka nagari raden aki dek ngawanti-wanti kadetung ngombongkan diri duh handa asor hade budi tong matak jadi adikung pun menceng baris tumiba ilmu malindes kadiri tong kabobodo tenjo ulah kesabaran tinggal kening ajeg wii bawa duh aki panuhun pisan tos kersangati kabdi kanukaran tos kabandan aji kasakten diri ngaraga sukma ka abdi ilmu pangaweruh timu apunten tos cuman taka tepisan tata titi kersanga repotkeun ama apunten putra aduh Raden aki baja hidup sawawa dewasa bukanu ragan jaya mancing diri di salira tah iyeji mat karomat pusaka keris wasiat sanjata apa nolak bala pikeun abdi kanagari kade simpen sing tarapti dipahing ulah kapanggi najan kunu jadi istri pamali matak belai tah itu siat aki kade hidup sing iatna nyepeng elmu aji sakti bisa ngalindes kakersa aki jimat karomah katampi mugi jangten pangjagi kadiri ngabdi nagara isuk-isuk rebun-rebun diwanci carang-cangpihan
sondong temah pakuan kanjeng ibu nuju calik ane proktir emok cebok. Kalenggah ke putra dalam disarengan ku gawana Nyai Masrat ku cempaka nyi putri enggal ditika. Ngadeges ka tuang ibu nyanggem semu lumareda maksadna sejak rumingkang nepangan guru sajati nu mursid kamari patahan. Salam baptos kaki yang
was maha asih panada abdi diselamatkan pun agana ukiya gusti meparin karahayuan pun anak lunta malias lalakon kenen wayang usi kudalangna urang hirup kuripna manunggal kaula gusti lir urat beungeunna gula gulung jeung amisna rehab dami iramana irung kembung jeung angsena celik rebing jeung danguna harenghing benceng kewengna secak mencrong jeung awasna ngawaskeun caangna dunya lengka karap lang insuna ngajaja alam jagatna lambai capetang ucapna ngadawu sabda-sabdana ucap kuring sabda anjen dibajaan kudulurna celipanon irung biwir nuopatara papisa campun rahayu sorenakeun panon poe munggang gunung dipakuan tos kasondong Nyai Dewi sakarembong madap ajri karamana Pak Kiai Jayaraga nuju mitutur mesawur ngawasiat kuwajangan eling eling mangkeling rumingkang di bumi alam karena wawayangan bae raga taya pangawasa mun kasasar nyalampa nafsu nu mata kadukung badan anu katempuhan sampun rahayu teka catur di jalana ti prabu kalih garawana kairing sang pegawana sagolong kalih kulawu anjog di gapura Pakuwon uluk salam dede pean sun nada ampun sim abdi sapara kanca toro ojok tanpa larapan aya pisan pemakrama hapur salam hapunten putra coloko kaama salira gusti sim nedapi ku ilmu keagamaan namun pun bocotnya rengan dagening alim pikan tun tangtosna ngapa bagai aturan Raden bing
kaliwat saking ya prampes anaking Prabu dilayak tekan tun kanyai ratu Campaka baturan anaking ratu sareng pun anak Raden beteras kakobong ngawas ngadis jengama. Sumpinganku salira aturan bagia rampes mangga atuh tumanina leleson dipatengahan tekinging ngarawas risi silir angin ngahiliwir nebakana dang daunan kacatur tamapakuon pelataran pakemitan kamari lain ayeuna mangkukna lain baheula diais-ais ku peting diayang-ayang ku bentang keturupku awun-awun disapu ku hujan payan taun waktu wat si sumping bulan lang layangan peting nu asih ngemit panutan nu ngadepong ngalong kobong nungguan si kutubuku can katimu nyai ratu Cempaka calik cari kumandegar disarengan sobat dalit nyai ratu sekarembong paguneman ngalir ngidul ngeran karempan mana sukinggis risiku bisi pribumi kagarewaken ingat galih memanahan diancikan semah matu palias sanes tenampi palias ngabarabek.
ken. Dulur nu opat geus panggih layeut dayeut nyobat dalit. Urut
duduk guru mursyid darajat kamaripatan. Prabu ngawiku pandita ngabatara mancing resi. Kareus guru kuancen Pak Kiai Jayaraga pasemon anu marah mai nyauran kaputra dalem. Gusti Dumaha Agung nomor bangsa daya alam, kasta hidup mangku bumi ralgera ngalungguh di itu kapasundan suka pura saking nyandang gelar tisalira mukia sing bagja baik ia sang amal kenana panuhun ka kersama sadaya ilmu panemu manfaat sapapa posna. Beranak kini
sugeun ilmu sadaya. Beranak jengkar pamakeun ilmu sadaya. Jaya di guana ngabdi diri ka nagara. Jaya di guana ngabdi diri ka nagara. Bisa ngemkahatur ka ama salira Gusti. Bisa ngemkahatur ka ama salira Gusti. Mungnuhun nu kasanggakeun tos kersa ngati ka abdi. Mungnuhun nu kasanggakeun tos kersa ngati ka abdi. Nuhun kanyisakarembong kersa nyarengan pun bojo. Nuhun kanyisakarembong kersa nyarengan pun bojo. Permios putra permios sejak manjang kenlalakon. Permios putra permios sejak manjang kenlalakon. Aduh Raden keantosan ulah wakak jengkar kahidup salira pisan. Amak rek nitipun anak Nyai Dewi Sakarembong Pracanda, ngiring jengkar jeng salira ngalunggu ka Sukapura Pasundan. Nyareng nyiratuk Cempaka, ngiring tumut ka salira geuning katawis dos dali. Sinaan neras sasarengan. Kumaha geuning nyaris si jantan bareuheut emutan sok ingis teka palireh melang teka tedunan. Telangku nyimas duaan kersa kitu mun diwayu. Sapayung sapadayungan. Awak awi,
jantan bingung tersangki jadi berwit nyorang di kanalang sangat karisi kami ditampik dapukuk amanat ama duh gusti Kanjeng Prabu Mangkubumi pajar genteh nampi wangsit tatapak di guha peteng tekad budel jadi kindit wak garwa dikantunken sinak ngantos dipakuan barik memit butik manik amanat tong wane muka sanajan kupamajikan sabab tewidi sang hiang ulah ngarumpak pamali sabab sok matak bah lain. Ke abdi iya duaan
sang kening piraku rek luasan. Sawah balak ngabebece, sawah lendok dua bau ngagarbet candi cayan. Tengocorken kongkolongan ngarojok paranon potong, cuet namprak tumari mate bisa majar kumaha. Rujak kacang, rujak gedang, metis pakel buah ngora, lesung hayang tutunggulan, halu tedai kenutu. Nukolot buruk dipeyem, nungora can kaasakan, dahamo sirahut hebel, tedi toel-toel acan. Si jago dekem didinya, balik nasok mawabikan, dalain ijit kurisi dagening kitu buktina. Sanajan awak awewe tehayang disapirak, tuhu kajimat karomat na aing disapirak. Thank you.
dirasa-rasa bekilila karasa. Ampun
bedah ku saatna. Seneuk leungit ku pareumna. Jagat runtag ku leburna. Angin rerep ku sirepna, jago keok ku bikangna. Kurung eleh ku kuringna, elmu pupus ku waruhna. Keur jalma anu kaleuwihan ngan ukur sasamet nutup diri. Di teang kawetan Taya Aratan kakulon towong, kakidul suwung kakalir simpe. Turun gunung, naik gunung, mentas wahangan walungan. Hamo can menang laratan di marana ieu teh, duh Gusti. Sungsi anak pupuk